ya, guys. Jangan lupa subrek. Arif, Arif, Arif. Can balik dong nama jelema. Arif, Arif. Can balik dong nama makhluk hidung mah. Si kudu congkok macan datang dong nama ini si Au. Yang setia ke aing. Setia kumaha. Tinasa di luar mah dong kitu ke aing. Lalagaan Ulah aing mah teu narima sadong kitu teh. Pan aing bingung pagawean eueuh. Pan saya tambaran salah ke aing. Saya kudu setia ke aing halim ulah ngomekeun si Aul. Bagong doang. Sampai wah mulu ge kau yang ditungguan bae di dia can datang mah. Iya nu nanaonan ngikeun motor di dia wilayah aing ya mah haling. Mundurkan. Wilayah aing. Pacul naseuna ya. Nan maksud naik kayak Pacul iya pacul. Awas tidak mundur. Wilayah aing ya mah. Wilayah aing. Busur. boleh saking nawang teh lain. Jangan Hai, Aul. Gimana datang nak? Tadi perang. Geus teu aya bon ameng ka imah teh. Atulos bae amang mah. Oke. Ayo bon nanti ke sini ya. Apa aing kurang cantik, kurang seksi. Geus lah kajar ade. Neng, kamu sih orang marahan bae. Jalir ya karena ngebatok sirah mah. Cobrok. Busur. Sampai keras data. Eta nanaon Tah, ukur sia eta batas sia. Ya batas wilayah aing sia. Iya teh. Pan sia nemal. Panjang saya urusanna jeung aing panjang. Wanianan sia tadi mama ka bogoh aing. Sengit. Angkat. Assalamualaikum. Cari. Abi pada amangan ke sini. Biasa teu? Biasa. Ah, panggilin si Neng mah. Neng, anu bade amang. Cai Neng. Yang bidang banyak, Bapak Marek Amang. Mohon. Baju kumajung si corang kismin. Masih. Gitu wae lah yang dibahas. Ini mah doang nama senal si letak hidung ya di dia. Sia hidung, sini ranai sia di dia. Iya nanaon. Amat terela neng dianyangan ku si hidung, geus bela-belaan ieu. Ngahutang jajana. Neng malah ngaladenan si hidung. Sia naon mamarahan di imah batur teh. Masalah orang tong dibawa ka dieu. Dari dibawa ke Pak RT. Dari ayo Mas. Siap dulu. Ayo.
Neng. Aduh, pemajikan Neng kemana ya? Saya gitu. Neng, lalir teboga udun. Pemajikan nggak? Saya deh. Bagong. Pemajikan molor. Yang molor di mana yang geus kieu anjing? Di luar baik itunya. Kepaksa nges di luar lah, ketinggalin nama. Sampai warengit. Sayo. Ini Pak RT. Waalaikumsalam. Ayeuna berdak. Coba enan berdak, coba jelaskan masalahnya. Iya Pak RT. Iya baru baku dua teh. Ribut bae di pangulina. Ribut kumaha nih Pak RT budak. Barudak. Hari ulin ngasok. Macem-macem bae. Bener. Udah sakal balaga, udah sakal ribut. Coba sing alalakur. Bisa mah kudu bisa ngamankeun. Ulina kudu nyaho aturan. Jeung kudu waktu. Dengekeun makana. Denget tuh. Undang aing jomblo kieu. Sukses. Jagis paham ku ari mah. Geus gara-gara ramai bae ulah ributnya. Geus, salam ya. Hampura aing di sini. Iya, hampura. Betul, betul. Males ya. Ngantar aing ngablut teh lah. Siap, Bos. Harus di imah. Ayo, Loba teh blutna. doang nama yuk. Terus kieu. Seberang orangnya. Jangan deh. Pemajikan yang balik ke dong ke imah. Pemajikan aing nu mitoha. Oh, jadi daya kan mau kotok segala. Nah, Ayo. baik itu dibikin deui mau kotok mah. Didoakeun.
sok ngaruksak galangan bapak aing teh ya. Assalamualaikum. Mak. Mak. Woi, dari harus galangan bapak aing.